Barade Tanjung Baru, Ibu Bapak Hajat Serena, oke para panitia, Deka Kantun ka Ibu Besan, Bapak Besan, sereng keluarga bena, nyangen sok Tanjung Baru kapain ah. Tiasa ieu. Tiasa di jogedan mangga, Bareja Ipongan aya karesan Nyipa Haji. Siap Tanjung Baru. Wah, alhamdulillah Jang. Tuh, aya kareta. Sok ah teh urang Tanjung Baru ah. Rasa kasono.